Bismillahirrahmanirrahim. Adabus surbi ari ieu eta bab ngajelaskeun pirang-pirang adaban nginum. Adabuhu ari adab-adabanana itu nginum, katsiratun eta anu loba kacida. Minha nu eta tetep bagian tina itu katsiroh tanawulul inai ari nyokotna wawadahan bil yamini ku leungeun anu katuhu. Wan nadru jeung ningali pihi dina itu ina qabla surbi dina samemeh nginum. Wa tasmiyatu jeung ngucapkeun bismillah wal julusu jeung diuk wa massul ma'i jeung ngaregot kana cai li anna abbahu karna yen saestuna neguk kana itu cai yadurru eta matak ngamadaratkeun yudirru eta matak ngamadaratkeun itu neguk al kabida kana jantung. Qala parantos ngadawuh saan nabiyu kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam musu kana dawuhan musu kudu ngaregot anjeun almaa kana cai mason kalawan regotan wala ta'ubu jeung ulah neguk aranjeun kabehu kana itu cai abban kalawan regotan kalawan tegukan. Wa mina jeung eta tetep bagian tina itu katsiroh asyrubu ari nginum salasati angfasin dina tilu pirang-pirang napas atau regotan. Yusami anu maca bismillah itu si jalma fi kulli wahidin dina tiap-tiap sahiji tina itu regotan. Wa yahmadu jeung maca alhamdulillah itu si jalma fi akhiri dina akhirna itu kulun. Walayatan dina fi akhirhi dina akhirna itu regotan. Walayatan nafasu jeung yen ulah napas itu si jalma fil ina'i dina wawadahan. Walayata jasau jeung yen ulah terab itu si jalma pihi dina itu wawadahan. Wa idza syariba jeung di mana-mana nginum itu si jalma wa roda bari ngamaksud itu si jalma ayyashkia kana yen mere nginum itu si jalma goirohu kasalian itu si jalma fal yuqaddim tah kudu ngaheulakeun itu si jalma man ka jalma anu tetep ieu man teh ala yaminihi aya di beulah katuhunana itu si jalma wa alaman bari manderikeun ka jalma anu tetep ieu man teh biasarihi aya di beulah kencana itu si jalma. Walau kana jeung lamun mabukti walau kana sok sanajan bukti itu anu belah kenca abdola eta leuwih utama. Lianan nabiyya kana saestuna kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam saqa eta mere masihan nginum itu kanjing Nabi arabian ka arabi Arab Baduy kana bari bukti ala yaminihi kana bari bukti itu Arab ala yaminihi eta tetep aya belah katuhanana itu kanjeng Nabi qabla Abi Bakrin dina sami Abu Bakar wa Umar jeung sahabat Umar radhiyallahu anhuma radhiya mugi ngaridwan sallallahu Gusti Allah anhuma ka itu Abu Bakar jeung Sayyidina Umar. Wa qala bari jeung wa qala jeung ngadawuh itu kanjeng Nabi al aimana fal aimana kana dawuhan al aimana fal aimana al aimana ka belah katuhu fal aimana tuluy belah katuhu.